paling pantau. Tatamani Allah bismillah sholawat nabi sarupani bantu astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim. Bukukus kalukura kanu mayungan kahanap anu ngamparan kagigir kanu ngaping berang jeng peti berang jeng peti. Kukus kaluhur kasang rumuhun kahana pasang batara kabatara kabatari kabatara naga raja kabatari naga umpi kapangeran bagus jaka apa bisa nyukruk laut mapas sagara nulis bumi ngapu ngawa-ngawa kapangeran mancur putih nulingi dina urkunan kaula khususnya ka ibu hawa ka rama adam ka gusti ka wali ka allah ka rasulullah ka dulur kaulan opat ka lima pancer ka dulur kaulan genep ka tujuh pancer ka nini ka aki ka nini para jibatin aki para jibatin anu bisa ngarupakin anu bisa ngarekakin anu bisa nimangkan atas salam kurang saya atana kerekok di ulang dada agung nyapara lu nya para ula segala tipeun netepkeun warga masyarakat wilayah sahususna Purwakarta ingawitan pejabat aparat rakyat Purwakarta ula segala tipeun tiluhurna sausap rambut dihandap saibas dampal digigi di tengah gusti nu maha kagungan mangkana cina titip bakali murid ilang bakal ketempuhan aranjeuna incu putu Adam Hawa diunkeun salamet salamet nugrah mulia ka ratu manusa ratu syafaat wali mukmin kaum tadi sarugi bukti paragan paresaranang kaum buruh hantara ribu pegawai negeri engal mereka ji dada agung nyoparau ayo
ayun puntang dililahut singgai singgai tunggu di ayun ayun nampak singgai ayun ayunan resa reka pungperman cipanon ramai usapan. Tung layung lang layang asati ayun tangtung layung lang layang asati ayun siang kembang sapasang saware sewa siang kembang sapasang saware sewa iwir iwir karebong mbok panganten tangtung layung lang layang asati ayun tangtung layung lang layang asati ayun siang kembang sapasang saware sewang siang kembang sapasang saware sewang iwir iwir karembong mbok panganten itu siulain curug sata seah lain hujan itu siulain